Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh para wargi. Jadi ayeuna simkuring bade ngadamel kolecer jegur 1,5 meter dina bahan tisuk anu baturan nu 3 meter kamari. Tah ieu anu beulahana teh sabeulah deui. Tah langkah pertamana nyaeta ngadamel bebendul atau ngabentuk kolecer secara kasar. Langsung saja dibeginikan dan dibegitu-begitukan ya para wargi. Ditonton saja videonya ya, jangan di skip. Mantap. Langkah keduanya eta diserut dugi ka sae nya para wargi. Carana seperti di video ieu, kita serut dengan sepenuh hati dan sepenuh jiwa supaya angkin hasilna sae jeung bagus kulecerna. Tah jadi anu teu beunang diserut ayeuna urang raut ku peso raut para wargi supaya kin hasilna lebih sae deui nya. Mantap. Tah jadi para wargi ayeuna proses mengatur kelebaran kolecer. Di lebarna bisa diatur kumaha sakahayang urangnya para wargi. Dugi ka saen kina. Jadi prosesna ieu dugi ka cocok kana mana lebarna nya. Tah upami parantos pas lebarna jadi ayeuna proses ngaipisan tukangna nya para wargi. Jadi proses ieu proses ngararapi jeung atur kelunturan kena. Mantap. Tah ayeuna proses nalincang kolecer nyaeta nalincang teh supaya kolecer mungkin menit atau muih nya para wargi. Prosesna dibeginikan dan dibegitu-begitukan. Namun hayang terang lebih lengkapna tonton di video abdi anu sebelumna nyaeta aya tutor ngadamel talincang jeung ngadamel kolecer anu sae. Mantap. Tah jadi lamun parantos lentur atau parantos pas kelunturanna ayeuna urang langsung ngadamel lubang kanggo barungbungna nya para wargi.
Tah jadi ayeuna parantos rengseng ngadamel bangna ayeuna urang pasangkeun bareng bungna untuk sementara nya para wargi dikarenakan ayeuna teu aya anginna untuk pengetesanna mungkin ku abdi bade di damel di video selanjutnya. Jangan lupa subrek jeung like na, hatur nuhun.